Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Painganda jam 8:10 nemalan jika nu hayang hees. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta mah jiga maksakeun. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku izin jeung kudrat Allah, ku pangawasa Allah, ku keagungan Allah, urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah. Muga-muga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Ku widi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Urang kudu sadar urang teh lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Para asatidah, qori-qoriah, mubalik-mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, Bapak Kiai miwa santri, hormatin simkuring, guruaneun pikeun simkuring, ais pangampih pupuhu lembur, Bapak Kades Kadus RW RT BPD Lebetur LPMD, ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun jelema dahar pasti lapar. Saban-saban jalma nu lapar pasti dahar. Jadi lapar teh hayang dahar. Tah ai sabenerna pangajian hayang naon? Cek bibir mah hayang ilmu, da cek hate mah hayang lalajo urang. Lamun cek ibu pangajian hayang ilmu, ibu teh ieu teh Tasik teh kiblatna ilmu. Loba pasantren bararadag teh justru di Tasik, ilmu mah geus pabalata. Kiai loba ustad nakar da ibu ge osok rutinan mata kuring ngedek nanya ibu aing ngomongkeun batur dosa geus apaleun popolotot kasalaki dosa sirik kumilik batur dosa mukakeun kagorengan batur dosa tah naha atuh geus nyaho teu eureun-eureun. Jadi teu sakabeh jelema boga ilmu apal cara gawe termasuk urang apal ilmu eta teh dosa tapi cara migawe anger we kitu. Sedengkeun nu ngaran ilmu, al ilmu nur, ilmu mah kudu jadi cahaya. Lamun ilmu cahaya, urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Kanyataan mah baroga ilmu hirup mah paroek wae. Kabeh ge da arapal bab tahajud, tapi da ditoong tina kicep kieu mah kicep bareuki hees atuh mah. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah, tapi naha fakir miskin diarantep. Kabeh ge apal kasalaki kudu hormat geuning diut leutik mah rada jeding. Kabeh ge apal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea wa tasimu bihablillahi jami'a eta teh dalil nyarek pasea tapi naha ayeuna dilalajoan da ustad ge parasea. Berarti nu leungit teh lain ilmuna tapi poho jeung teu apal cara migaweuna. Di mana atuh ilmu tempatna? Dina sirah. Ibu masantren 15 tahun, tah eta teh ngaranna teh ngapalkeun Sapinah, Jurumiyah, Sulam Topek, Tijan, Mantek, Mani, Bayan, Balagoh jeung segala rupa eta mah ngapalkeun. Ngaran-ngaran jelema ngapalkeun maka dituntut tina apal kudu amal. Tah punten nu ditanya teh mana amalna? Ngahuleungnya digitukeun. Pan kabeh ge bararisa ngarapalkeun subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ai subhanallah teh maha suci Gusti Allah. Nu disebutkeun maha suci Gusti Allah pangeran urang ari hate kotor wae pan teu nyambung teh. Nabi wir subhanallah batur nyeun gedong nyeri hulu. Dina bibir subhanallah batur meuli kongkorong manehna ge sarua meuli ngan pedah nu batur bisa dijual nu manehna mah henteu da eta bejana kongkorong lajada ladang COD. Batur meuli motor ratug angen, batur meuli mobil mun taber. Jigana lamun batur boga imah dua da modar sia teh mah tuh. Padahal Nabi Wirma KBG bisa nyebut subhanallah geuning teu akur jeung hate matak subhanallah teh boro-boro ngoncoran batur hate urang ge poek teu nyaho gawe. Bener. Caritana alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah tapi hirup asa kapuji. Ongkoh puji nu Allah tapi puji urang asa kapuji wae. Deuk tahajud nyeun status OTW tahajud.
bubar tahajud heuheuayan sisi jalan hayang ditanya batur kunaon jeung nu tunduh tahajud teu eureun-eureun kitu. Di mana alhamdulillah ieu teh Pak. Jadi karek samat sirah mah budak SD budak PAUD cenah ngapalkeun bararisa ngan gawe nu eueuh atuh urang teh kudu setingkat leuwih darajat teh ulah nurutan barudak SD. Ayeuna budak PAUD budak SD 5 juta tambah 5 juta 10 juta bogaeun teu duitna. Budak SD lamun ditanya 5 juta tambah 5 juta 10 juta bogaeun teu duitna. Heueuh urang teh nyaho subhanallah mana gawena, nyaho bismillah mana gawena, nyaho alhamdulillah mana gawena. Mata rumus nu kadua alhamdulillah teh alat keur syukur, boga imah alhamdulillah, boga sawah alhamdulillah, duit boga alhamdulillah, budak kasapalakeun alhamdulillah, baju gunta ganti ge alhamdulillah. Artina ku alhamdulillah kudu tumbuh kasadaran hirup yen urang teh jelema aya, ngaran jelema aya kudu barang bere kanu eueuh, jelema boga kudu hayang mere lain hayang dibere, tapi naha kamari nu beunghar harayang BLT. Berarti tengah wujud eta alhamdulillah dina pagawean. Ya, jadi nu hese teh geuning lain elmuna eta cahaya tina ilmu gawena. Apal Quran teu apal cara migawe Quran, lekoh maca Qur'ana ngan lekoh ngaledek baturna. Jadi cinta Nabi ai ka Nabi teu wawuh. Mana bukti eta yatim diantep, miskin diantep, jompo diantep, Nabi saha nu dipika cinta. Dalamun memang urang cinta ka Nabi tuturkeun we laku lampah Kangjeng Nabi, yatim dikukut tatangga tarapasea jeung dulur teu oleh akur, nu goreng oge ku Nabi mah dimuliakeun. Coba urang boro-boro batur goreng ka urang, dila henteu oge urang nu goreng ka batur. Ari biwir cinta Nabi pret. Nabi nu mana nu dipika cinta dah kudu wawuh jeung nabina atuh. Cinta ka Allah cinta tapi ngahina batur, maknya ya cinta ka Allah ngahina batur, Allah wae tara ngahina manusia, na ari manusia bet silihina. Di mana cinta ka Allah na? Allah nu mana itu teh? Aduh, kaciri liurna teh da. Nah, apan ceramahna beda jeung batur. Matak oh mah tuh. Bismillahi kalau nyebat asma Allah Ar-Rahman nu Maha Welas, Ar-Rahim nu Maha Asih. Nabi wir mah lantang sararea ge. Kalau nyebat asma Allah nu Maha Welas tur Maha Asih, urang disebut hamba Allah. Lamun hamba Allah ngahambakeun diri ka Allah, lamun ngahambakeun diri ka Allah geura tiron sifat Allah, geura gugu ka hayang Allah, geura cicing dina kaputusan Allah disebut hamba Allah. Ieu mah ngahamba ka Allah nu digugu nafsu atuh hamba nafsu. Bener ya? Lamun hamba Allah narima kaputusan Allah. Ibu baheula bobogohan jeung nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot leg-leg we. Da kaputusan Allah atuh. Dari kahayang mah panu kasep bari beunghar ngan Allah maha uninga kana kaayaan hate ibu. Moal sanggup ibu dibere kasep jeung beunghar, hiji bakal galak timuru, 2 WA bakal dipariksa, telat balik ya bakal dicarekan. Awet rajet kasep beunghar timuruan sieun di paling batur. Coba jeung nu petot ayeuna pan eueuh kahariwang deuk balik heug teu kajeun. Ternyata Allah nyimpen ketenangan hati ku cara salaki petot. Mata kusi aya di dieu carogana petot kukut piara paraban. Etang-etang boga marmot we lah. Tuh. Tarima keputusan Allah. Awak ibu kudu narima keputusan Allah. Geus boga haliskeun we antep eta nu alus. Ieu mah krok ganti ku patlot. Atuh balik ti teu leungit hiji. Bulu panon geus aluskeun we antep bulu panon teh nu asli kieu pan geunah kucap kicep teh hampang tuh ibu. Pan ari bulu panon palsu mah nempo urang teh kuat jiga nu berat kicep. Balik ti dieu mara motor gelebug angin badak bulu panon palsu nilep duanana ti kusruk kana solokan. Kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon. Tuh ngaran manusia teh geuning kitu. Awak gendut bae. Nu penting cager sehat. Jeung salaki bogoheun lain imah riweuh dipoto ge nyangeyeng cing teh kunaon ibu nyangeyeng ngarah ka tempo langsing eta teh lain ka tempo langsing penipu teh aya dina foto langsing diajak panggih meber bolonyong ka kantor desa senam 2 tahun beres senam teh da lain langsing kalah ka beuki gede da eta beres senam goyobod comro misro liliwatan ongko sagala digares sagala dihakan toong salaki paeh weh naha mikiran hutang urut baso jeung goyobod. Matak lamun urang disebut hamba Allah narima kana kaputusan Gusti kakara disebut hamba Allah.
Hari hamba Allah mah tinggal ngagugu karena keputusanana. Nana gerhana diputuskan jadi penceramah. Lalajuan ku bapak di kopi agen teu. Jauh tanah ka langit kudu jadi penceramah demi Allah tah. Nah, kieu we. Da urang ge apal nu ngaran ustad mah udeng. Udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek. Lamun kurumuy ustad teh pun wilujeng sumping al mukarom coba bieu well buat eueun assalamualaikum. Tapi keputusan Allah yang kuring kudu jadi penceramah penting ieu nepi ka Tasik. Padahal di Tasik teh pabalatak loba ajengan loba kiai loba ulama heuda takdirna kudu kuring we nu datang teh nya tayana bapak cobaan udang sing badag gamis sing angsar tasbih cekelan da mulai nu ngulem teh nu aya ge ceuk tetangga iraha maneh tobat gitu. Takdir lain ayana baju, takdir lain ayana kopiah, tapi takdir kun fayakun milik Allah Ta'ala gumantung saha nu dikehendaki Allah itulah nu bakal jadi. 1000 jelema ngahalangan moal mampu Pak ngahalangan takdir batur bener. Jadi hamba Allah mah narima keputusan Gusti jeung ulah sok nuding Allah segala teh dituding kalakuan urang nu goreng aya Allah dituding geura kunaon jadi randa ngora-ngora budak jadi korban rumah tangga amoradul takdir Allah lain takdir Allah ibu goreng adat salaki teu usaha lak dasar bebeakan si bagong molor wae deuk ngeunah kumaha lalaki disebut bagong kumaha ceuk salaki naon mah ngomong teh make jeung nyebut bagong mun bapak bagong berarti hees peuting teh jeung bikangna maneh kumaha ceuk anak mama bagong bapak bagong ari abdi anak begu sajang rag-rag talak budak korban rumah tangga amoradul sadar takdir Allah lain takdir urang nu goreng adat. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah moal deuk ngarobah ka hiji kaum kecuali eta kaum aya kahayang dirobah ku Gusti Allah. Matak robah atuh adat urang. Matak lamun kitu teh lain jeung bugang bagong. Tah carana ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Lamun rumah tangga deuk hancur ama kasalaki dikir. Bae hohoak oge. Ama kasalaki teh subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, ama kene cekek saeutik yasin. Pan salaki teh moal ngadat ngadonang ke bari maca ayat kursi. Da disangkana kasurupan jurig cai atuh. Kebro duit 2 juta, jawab ku ibu sadaqallahul adzim. Pas saya moal matak ala bidzikrillahi tatmainnul qulub hate bakal jongjon lamun hate ngait jeung pangeran lain bab ngaitna Pak tapi bab wawuh jeung Allahna oh urang keur nafsu ieu lain sifat manusia matak ragrag we hamba Allah teh nu apal kana sifat kamanusiaan ari sifat manusia pan hamba Allah ai hamba Allah nyatoong we pangerana ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mukmin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghafar ya Qahar ya Wahhab ya Rajak ya Fatah ya Alim ya Qabid ya Basit ya Hafid ya ngapa ya jeung can nginum can dahar atuh dereg-deg teh ceramah uyuhan aing teu pingsan oge di Bandung ka dieu teh pan lumayan aya kana 4 jam setengah can bari maca nya lapar nya hayang nginum atuh uyuhan bisa ngomong oge bukan bae tuh ayeuna taong sifat Allah nu ku urang disembah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mukmin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar urang mah geus teu kudu niron sifat nu lain tiron sifat eta ya Rahman ya Rahim Allah Maha Welas Maha Asih Maha anjeunna urang leungitkeun da urang teu boga maha mukhalafatul lil hawadisi Allah beda jeung makhlukna mata urang mah mun Allah boga Maha Welas Maha Asih urang mah kudu nyaahan jeung asihan geunahnya Al-Ghafar teh Allah Maha Penghampura maka urang kudu asak hampura kasaha kanu geuleuh kanu rujit kanu cua kanu ngewa batur ngewa ka urang keun bae boro-boro minta hampura dina henteu bebaskeun ibu kacape-cape mikiran jelema gelo kacape-cape mikiran jelema nu geuleuheun bapa hajat disingeureupkeun ku jelema geuleuh nanaon hajat kitu kuno geuleuh sok pikiran ngadon stres nana gerhana lamun mikiran jelema nu ngewan kateu teu ari kumaha tuh kuring pek deuk ngewan ka kiamat pek kagok pek naon sababna disebut hina da sia teh teu mulia disebut bodoh da sia teh teu pinter pang bodoh-modona jelema mun geus bisa nyebut bodoh ka batur artina ngarasa pinter ari jelema ngarasa pinter artina sombong pan pang gelo-gelona manusia teh nu sombong Pak aduh nya
mata mun batur tara salat ulah benci kanu teu salat da urang ge salat urang can wabuh jeung surgana ieu mah pun mana ge salat teh sarolat atuh oi tempo akang alah tempo akang tong kitu 50 tahun batur nyieun kadorakaan curucud cai panon sapoe isukna maot kunaon yang celak si panon tobat Pak maka sakecelak si mata lebih berharga ngahapus dosa nu 50 tahun nu paling paur 50 tahun jelema ibadah tapi ngarasa bangga ku ibadahna sombong ngaranna cukup ngaleungitkeun pahala nu 50 tahun ending kahirupan panungtung manusia eueuh nu nyaho mata ulah sok ngoncar teuing neraka ka batur well heuh poho ya ya Rahman maha welas ya Rahim maha asih lol budak tetangga dagang comro nontot leho meuli moal nama jeung moal geuleuh ibu lalajo leho lain nempo comro padahal eueuh ti dituna comro digalo jeung polo tapi nah ibu nyebut geuleuh dan nu kalalajoanana leho lamun ibu nyebutkeun geuleuh kana leho ibu kudu sadar pernah bolon tak ibu mah leuwih nya tina irung tina ceuli ongkoh. Jadi urang mah lalajoanana comrona kertas warna bodas aya titik warna hiji tong sok lalajo titikna aya warna bodas nu lainna saban jelema bener pernah salah saban jelema salah ge pernah bener tong sok lalajo salahna well nya kahartos gitu atuh kudu kumaha lamun budak batur dagang comro nu teu leho lain kudu kumaha welas asih bijilkeun ka dieu jang emak mah da teu hayang comro ngan eta we kabita ku polo kuat hejo tawayahna dibeli ku emak 5.000 sing seringkeun di balong emak sebreng-sebreng atuh lehona eueuh payu comrona leungit lehona tah Allah teh maha uninga ibu teh jelema doraka bapak teh jelema loba dosa nana gerhana teh loba dosana tapi Allah maha uninga ditutupan kasalahanana nu ditempokeun kahadeanana sehingga sesebutan batur al mukarram hatena mah cantang tuh bener ya genah cara mah lamun ungeuk-ungeuk kan teh lah tuh bapak-bapak tuh Al-Ghaffar Al-Latif Allah teh Al-Latif ari Al-Latif teh maha lembut tiron sifat kalembutan Allah tah saha nu kudu niron urang lamun teu niron sifat Allah ai bapak deuk niron sifat saha sedengkeun kul huwallahu ahad Allah teh ngan sahiji lamun teu niron Allah deuk niron saha tiron atuh aku Allah teh ku urang teh aku tiron Al-Latif Allah teh Al-Latif maha lembut ibu teh kudu lembut hate salaki teu usaha bae Pak nu penting dahar kitu tah kudu nama wah nempo beungeut-beungeut kieu mah da atuh lieur mata wayahna kudu wariri dan ya Latif kitu di masjid ribuan kali ka ditu ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif datang ka imah salaki sare molor wae atuh bagong eta ya Latif ku atuh kaciri da moal mampu ibu ngarobah kaayaan hate moal mampu ibu ngarobah nafsu moal mampu jang ngalawan sahwat moal nana gerhana moal mampu ngalawan dirina moal boro-boro nana gerhana jelema lemah Nabi Adam pangkat nabi eleh ku iblis komo urang atuh Pak matak uduni astajib lakum cek Allah teh penta atuh ka kami maka saenggeus nyebutkeun ya Latif wahai Allah nu maha lembut lembutkeun Gusti manah abdi Al-Ghaffar ya Allah nu maha panghampura mampukeun abdi ngahampura ka jelema nu loba dosa ka jisim abdi ya Rahman ya Rahim ya Allah anjeun maha welas tur maha asih pasihkeun welas asih kana hate jeung pribadi abdi penta kanu bogana teu dipenta mah Pak hampura moal bisa ngalawan awak sorangan bener da ieu mah tara menta teh kitu menta rezeki kitu we barang penta teh harta ari hate kusut akhirna teh dibere harta hate goreng pan sombong kongkorong papanjang-panjang gulang pagede-gede lamun lempang gigi brig juga nu setru da bohongan nu dipentana harta lain alus hate padahal menta ka Allah mah hiji we menta alus hate jelema boga harta alus hate pan bager jelema boga harta goreng hate pedit Pak jelema boga ilmu alus hate pan tawadu tapi jelema goreng hate boga ilmu sombong asa aing pang bener nawe kabatur teh nuding kafir mah Yahudi mah loba nuduh anu jauh loba nyawang anu anggang teu bisa ngorehkeun nu deukeut saha cirina satangtung diri korehkeun mah awak urang lain ngoreh batur ieu mah dikoreh teh batur urang koreh mah geura sok urang cocok urang teh jeung ilmu urang dah henteu nya
haram daging bagong, haram bagong nu mana nu dileuweung teu meunang ngadahar teu meunang ai sifat ngabagong nyuluduk wae. Lamun diharamkeun daging bagong da memang haram, umat Islam geus teu kudu loba nyarita tara daging bagong eme ge loba, tara daging bagong kelenci ge aya, tara daging bagong tara domba ge aya. Keur naon make jeung neangan nu haram nu halal ge naker ngan kade dagingna teu didahar setan asup kana sifatna kawas bagong nyuluduk. Teu na we ka ibu-ibu teh biasana nyuluduk teh. Mah ulah senam sisi jalan da ayah teh panas bujur monoyot bujal kaciri pan ngabalas ka bapa nada geus alus awak mah keur sia kene nyuluduk we bapa tah nu nyuluduk teh dagingna tara didahar tara ari sifatna tah orai pan jelema sieun ku orai aing ngaran-ngaran sifat orai teh ganti kulit teu ganti ngaran ganti kulitna ganti ngaranna apaan pengajian orang mah majelis teh jika majelis orai kabeh oge ganti tiung ganti baju ganti ustad ganti tempat ari hate teu ganti-ganti nu pasea anger nu pedit anger popolotot anger kieu kasalaki anger teu akur jeung dulur anger parebut warisan anger goreng kakolot anger ngaji ge anger orai ganti kulit teu ganti ngaran naon orai geuning sifat orai aya di urang ganti kopiah ganti sorban ganti tasbih ganti wirid ganti ari hate teu ganti-ganti greget da balik pengajian pedit anger balik pengajian nu yatim diantep balik pengajian jeung tatangga pasea balik pengajian jeung dulur teu akur ngaji naon nu kitu ngaji prak kahartos ieu teh sadil atuh piraku ceramah kudu bubukeun nepi ka dinya teh keun bae ngarah para raham yen urang teh geuning jauh keneh nepi ka Allah teh jauh karek apal lapad can apal makna can apal matan can apal maknawi lapad apal lapadna makna apal artina matan eusikeun atuh kana awak kitab suci nu suci kitab geuning geus maca kitab kalah kabeuki goreng kalakuan kitab nu suci teu bisa asup kana hate keukeuh sanajan nu dibaca kitab suci ari hate kotor mah anger we eta kitab suci pake nyarekan batur aduh coba lamun eta kitab suci dibaca ku urang bijilkeun hate anu suci kitab suci asup kana awak jadi suci lemah lembut alus budi hade basa geunas carita boga harta teu waleh hayang barang bere kabatur marah mai jeung someah dareh deh katempo kasucian eusi hatena maca kitab baeud we rudet teuing bayar heula bang emok teh kitu ah ngarah teu rudet apal da Jawa Barat teh atuh 60% baroga hutang anu kitu patut teh. Lamun jeung apal loba tatangga datang ka imah hayang dipangmayarkeun lieur. Tuh. Gerasok kitab suci nu suci adalah kitab. Nah, atuh kitab suci nu suci kitab. Geuning urang maca geus suci acan ku eta kitab. Emutan sok. Urang geus maca Quran tamat nepi ka 4 kali. Pertanyaan anak eta kitab teh kitab suci ngesuci acan hate urang ku eta kitab geuning goreng keneh ka batur geuleuh ka batur rujit ka batur suwa ka batur lamun kitab nepi ka katalar Quran nepi ka kabaca hate ngewa ka batur geuleuh ka batur rujit ka batur suwa ka batur talung keneh jelema teu apal kana kitabna bari tara ngahina batur daripada jelema apal kitab tapi bibir pake ngaledek batur matak baheula teh kolot urang teh teu apaleun kitab ngan hate geus jigah kitab ayeuna mah arapal kitab ngan hate teu masage jiga kitab matak geus apal kitab teh sombongna beak ti karep ka batur teh ngaledek bodoh greget aing paduli teuing paling ceramah kieu rek diulem deui heung teu kajeun bebas urang mah teuing nya mun aya nu kasigeng cenah aing biheung diulem deui paduli teh hayang diulem ku maneh teu kudu riweuh hirupna teh tuh tarima keputusan Allah tiron sifat Allah jeung gugu ka hayangna Gusti ieu nyunatan da babari ka hayang Allah mah bawa ka dokter 1,5 juta bayar meuli mobilan datang ka imah nyieun tumpeng bakakak bala kecerakan tatangga sebutkeun ieu teh syukuran dina raga budak dihitan beres 2 juta geus udah hayang dangdut 15 juta Pak
dah hayang bajidor 10 geus 25 penting nah hayang wayang golek 60 geus 85 joge dina bajidor eta bapak hajat jigan heueuh nah isukna celeketek jebleh di masjid kalau ditanya kunaon mang cite kamari joget ayeuna ceurik kieu cenah bubar hajat takdir Allah gede hutang lain takdir Allah ngagugu ka hayang eta mah nah Allah teh dituding wae Pak tong dituding ku kalakuan urang anu goreng nya aduh geus we hirup mah basajan riweuh ya teh da atuh mun eudeuh pangaosan anak gerhana sakitu ge cukup sabaraha nyaho teh nyaho maka jeung nanyakeun sabaraha cenah ieu ngulumna gerhana jiga rek ngajual bawang wae jeung sabaraha da kuring mah kikian tiba heula ti umur 20 tahun ayeuna usia 40 tahun 20 tahun kikian teu pernah ngarep-ngarep bayaran henteu atuh kumaha ceuk nu hajat teh lamun teu dibayar mangga ibu mangga ngan kudu adil ari son dibayar urang henteu geura sok monya aya dahareun kabayar urang henteu sing adil da ieu teh negara Indonesia ceuk negara Indonesia boga Pancasila silih kalimat teh keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia jadi abdi mah lain minta bayaran sing adil well teu minta bayaran sing sumpah keur naon kudu barang penta da doraka ngan lamun dibere ditampa teu kudu riweuh hirup mah nya rileks sifat Allah kahayang Allah tuluy deui kaputusan Gusti tak eta teh disebut hamba Allah mata kurang teh man arafa nafsahu faqad arafa robbahu jelema nu wawuh kana dirina wawuh ka pangeranna dek wawuh ka pangeran kumaha moal poe wawuh jeung kagorengan batur lamun ibu hayang wawuh jeung diri ibu da babari ibu manusia kuring manusia lamun bener manusia tembongkeun sifat manusia ulah ari wujud manusia ari sifat-sifat hayam ulah ari wujud manusia ari sifat-sifat orai ulah ari sifat ai wujud manusia ari sifat-sifat sato ulah ha doma we doma nyieun budak hareupeun umum da sumangeteun tah jelema mah ulah kudu nikah heula deuk nyieun budak teh geus nikah teh kudu kakatayepan beh dituna hancip kudu geus eueuh hiburan kudu geus beres kakara pelenung beteungna da teh jadi wirang nyai alhamdulillah mana geus ngiram ceuk salakina muhun alhamdulillah teu wirang henteu naha aya salaki geus nikah coba lamun nyieun budak dirungkun naon beda jeung orai kadut atuh kahartos Pak urang teh manusia tembongkeun sifat kamanusaan ulah wujud manusia tapi sifat-sifat hewan leuweung beak ku bagong da lain leuweung beak ku orai lain leuweung beak ku maung lain tiba heula ge eueuh maung ngarusak leuweung tiba heula eueuh bagong ngarusak leuweung tiba heula ge eueuh orai ngarusak leuweung ternyata paingan sasatoan di arala celek ketek geuning jelema caricing di leuweung anu nyeklan leuweung beak leuweungna ku bagong ku jelema saha eta para pejabat anu bagianna leuweung akhirna leuweung dibeakeun matak lamun pejabat nu ngarusak leuweung bagong well akhirnya gempa terjadi bencana di mana-mana halodo ereng-erengan lamun hujan balalanyir kusaha eta ku bagong lain wujud manusia tapi sifat-sifat bagong well lamun aya pejabat geus muriding nyari ngadenge omongan urang mah kuat disebut bagong paduli teuing ai sia bagong mah teuing da urang mah ngomongkeun ge bagong lain ka sasaha ka bagong urang ta bagong teh sifatna kitu ya ayeuna sok pasea dina sato naon domba matak sok aya geuning diadu-adu domba teh naha da domba mah teu diadukeun ge diadu di kandang atuh matak geus aya keun olahraga ngadu domba ketangkasan domba pan gitu da teh diadukeun ge diadu sia teh di kandang sakanangkeun dugdeg we pan eta teh salah jeung pamajikan ge sakanang gurger we geuning domba wujud manusia kudu nembongkeun sifat manusia man arafa nafsahu wawuhan kana diri sorangan engke wawuh ka Allah ternyata urang teh kudu nyaah kudu asih kudu deudeuh kudu asa kampura lembut hate kudu bager kudu nulung nu butuh nalna susah ngajait anu teu leumer oncor kanu poe ngahudangkeun anu labuh tah sifat urang eta wawuh oh ternyata geuning eta teh sifat Allah wawuh we ka Allah lamun urang cicing jeung sifatna da ieu mah atuh kumaha sifat iblis dikukut
Sifat iblis geuleuh, rujit, cua, ngewa, sombong, bohong, adigung, adiguna, asa aing uyah kidul. Sifat iblis nepak dada, asa aing pang benerna, asa aing pang alusna. Iblis ahli tahajud, iblis ahli ibadah, iblis ahli Quran, iblis ahli hadis. 80 ilmu aya di iblis, tapi nah iblis terjadi kakasih Allah sabab cek iblis ana khairu minhum, kami lebih alus batan maneh. Ku sombong eueuhan. Iya coba tahajud mumu duha tara sodakoh tepati pengajian ayo daek sombong tiba reto bawa iblis iya guru nah aing mah da gerasa kurang pikir pak pikir bolak balik papai rasa-rasa mun urang manusia tembongkeun sifat manusia mun urang iblis tembongkeun sifat iblis da urang mah manusia iya ayu hanas hei manusia tah urang mah manusia digeroan ku Allah pangeran urang nu digeroanana adalah manusia tengah geroan iblis matak datang ke Allah teh bikeun sifatnya asih deudeuh asa kampura kakara disebut manusia kakaranya ngadenge ceramah nu kieu nya paingan ngahulang udah bosan atuh urang mah berbicara teori bosan kalau abon we ngadalil infak sodakoh tatangga manehna ge teu dahar diantep sih eta ngadalil wungkul hirupna teh teori nu kitu patut teh tah ieu ge di jilbab ieu teh jilbab teori jilbab nguyupuk gamis ngalangsar kana gosip bararuki ngomongkeun batur anger popolotot ka salaki tetep ai jilbab ngaguyupuk si eta mah di jilbab teh sirahna wungkul teh di jilbab jeung hatena wow tempo bapak-bapak bari ngareret ka ibu hakan aduh sedangkan bapaknya apa inamal bu istuli utami memakarimal ahlak mutiara tina segala ibadah bentukna ahlak jelema salat ahlakna alus jelema zakat ahlakna alus jelema sedekah ahlakna alus jelema haji ahlakna alus jelema ibadah ahlakna alus jelema pengajian ge ahlakna alus anger mutiara segala rupa ibadah ahlak matak jelema nu ibadah tapi nyaci batur ngahina batur ngaledek batur ngrujit ka batur cua ka batur mana ahlakna ladang ibadah sedangkan mutiara ibadah ahlakna ya mah salat wae leungit ti mana mah salat atuh teh cara sia kitu leungit tah salat teh entak loba keneh jelema salat tapi teu salatnya lamun dibawa kana bab eta ruku sujud assalamualaikum wiridan jiga nu nya bubar ti dinya ti mana bieu masjid tara pernah eureun rada gelo jadi iblis harita keneh sia teh ana khairum minhum kami lebih halus batan maneh lamun kami lebih halus batan maneh ngarendahkeun batur urang boga ilmu ngarendahkeun kanu bodoh urang bener ngarendahkeun kanu salah urang daek ngarendahkeun kanu kedul naon beda jeung babengok si itu matak ieu teh nana gerhana kikian teh nyamar hayang panggih jeung manusia urang nepi ka ayeuna pokoknya teh pejabat teh manusia teh bangsat geuning Pak gaul jeung pejabat panya teh manusia garong euy hah sagal dikokon puasa sih eta puasa remeh aya dina bahamna sing teh eta remeh lain leg-leg weh cenah puasa batal saremeh mah teu dihakan triliunan mah dilebok padahal makna puasa teh saremeh wae can adan magrib ulah di dahar komo gede Pak leutik ulah komo gede ieu mah nu leutik henteu nu gede beuki berarti teu puasa sih tuh sarua we jeung ieu ai saremeh mah teu dahar dengan duit salakitina saku dikokod well very well lamun aya nu bogoh ka urang engke beresna toel bak teh ini nu cekek ku aing ngaream teuing man aropa nafsahu faqad aropa rabbahu wawuh ka diri wawuh ka pangeran wawuh ka pangeran teh naon heueuh sifat Allah kudu aya di urang kan Allah boga maha urang eueuh kakara disebut hamba Allah oh ieu urang itu Allah bakal nyaho ka Allah dalin deukeut jeung Allah mah wawuh da jelema deukeut teu wawuh mah angere moal bisa barang penta ibu init ka Bandung dina angkot deukeut jeung jelema tapi teu wawuh wani teh men teh sai pan deukeut heuh da teu wawuh coba ibu budak di Jakarta telepon ti dia nyai ira hadek balik mah geus teu boga beas pangirimkeun duit transfer kana bank kana nomor rekening tah ieu nomor rekeningna jauh ibu tapi naha wani barang penta wawuh
matak jeung Allah malah deket wawah deket kumaha teh ha da bapak ge kudu wawuh kana sifat Allah wawuh oge kana sifat iblis sifat iblis geuleuhan rujitan cuaan ngewaan matak lamun bapak keur geuleuh ka batur rujit ka batur cua ka batur ngewa ka batur Allah leungit nu aya setana gugu geura sok si eta wah cilaka Pak. Pamajikan sakieu geulis napan keur amak si bagu molor wae pamajikan kuat disebut begu atuh sabulan teu hees cicing pan aing teh begu pan rugi ngagugu nafsu teh rugi Pak ya ka asup surga neraka hampura nana gerhana mah geus nyaho surga neraka lain sombong hampura da bapak kalau mau diterangkan ku kuring mah jadi nyaho oh bakal gitu ge surga neraka teh geus apal Pak kuring sabab Allah geus nyiptakeun makhluk nu pi surgaeun saha Nabi Muhammad para sahabat para ulama gerak tempo akhlakna nu pi surgaeun aya nu pi nerakaeun Firaun Qarun Abu Lahab Abu Jahal bener matak bapak lamun hayang ka surga ieu sebelah katuhu aya Nabi Muhammad aya sahabat aya alim ulama aya kiai aya ajengan tah nu pi surgaan mah eta kalakuanana anapun hayang kana neraka tinggal turutan we Firaun sombongna Abu Lahab gede wadulna Abu Jahal tukang ngadu dombana si Qarun peditna tah rarasaan mah aya kabeh di ibu teh sombong aya pedit aya gedebul aya ngadu domba ge aya nah ari surga hararayang ari kalakuan kitu patut nah surga teh di Tasikmalaya nya jadi wawuh ka surga teh jauh-jauh teuing ngomongkeun surga akhirat engke eta mah buruh ti Allah surga di ditu di dieu jieun nu mana nu kudu dijieun jalma pi surgaeun Nabi Muhammad taong akhlakna lucuna luar biasa ini ke masjid di tengah jalan ini nyeblok ku tai onta bur Nabi di seblok ku tai onta Nabi membalik deui karena rompokna cek Siti Khadijah ya Rasul nah uih deui di seblok kunaon ku tai onta kumaha cek Siti Khadijah ibak deui ka ciri pi surgaeun coba ieu Pak nah balik deui aya nu nyeblok kumaha cek ibu tah bedog kadek jelema kitu tuh geus eueuh pi surgaeun teh Pak eueuh di mana eta surga letakna dina hate anu lembut dina hate asa kampura dina hate nu nyaahan dina hate nu asihan dina hate nu dedeuhan dina hate nu asa kampura dina hate anu saresep nulung ka batur nalang nu susah di dinya init deui Kangjeng Nabi seblok deui 3 kali Nabi init-initan di seblok wae 3 kali mani deui init ka masjid ditanya ku Abu Bakar ya Rasul geuning telat kumaha ceuk Nabi sumuhun telat coba bapak mun ayo nyeblok ditanya ku DKM kunaon telat moal teu langsung gantawang kelo euy di jalan anu megat di seblok kumaha ceuk DKM wah penghinaan serang euy gelut tuh di jalan tuh mana surga teh mana sing nepi ka ulah kieu Pak ulah ari hayang ka surga ari jalan teu nyaho ari hayang ka surga ari jalan pi nerakaeun nya Nabi pi surga tinggal tuturkeun teu kudu riweuh habon surga jeung tatangga pasea jeung dulur teu akur nu kitu mah ditampiling batur atuh tuh dekul Nabi ngaimaman beres ngaimaman ceuk Abu Bakar ya Rasul aya nu udur saha itu ternyata nu nyeblok kumaha ceuk Nabi urang longok beuring ngalongok ti masjid teh tah kitu tah saha nu dilongok Yahudi Pak nu dititah ku Abu Lahab datang Nabi nyegruk ceurik ya Rasulullah kami dititah ku Abu Lahab anu nitahna mah can pernah ngalongokna ari anjeun nu di seblok beuteung ngalongok kami nyaksian akhlak Islam poe ayeuna geus teu kudu Islam loba pidato asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asup Islam Yahudi kunaon lain ku pidato lain ku ngadalil ku akhlak Nabi direretan deui ieu boro-boro aya nu nyeblok karek galeng kasopake tulang kehead usum halodo cai dipenet batur bedog di dieu kuat dianggap musuh si itu bari teu apaleun cabe bakal ajrel kunaon ari urang mana surga teh mana Pak sedengkeun Allah teh geus nempokeun anu pi surga teh Muhammad geura asup ka surga nu mana bae tina lawang nu mana bae tinggal nuturkeun hese-hese teuing nya jadi hayang ka surga kudu apal kana jalan saha jalanna Nabi Muhammad di mana dina akhlakna tinggal turutan beres ing lieur ai urang mah judulna hayang ka surga tapi gedebul jiga Abu Jahal aya
ngadu domba batur osok jika Abu Lahab, sombong jika Firaun, pedit jika Korun, akhirnya teh ngahuleng, kunaon ngahuleng ka surga hayang ai kalakuan teu meujeuh. Jadi we bijil sair ilahilas dausia teng deng deng teng wala teng teng deng teng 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 kan kudu make musik naon ge wahab teng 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 alusnya bibir urang mah teng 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 teh lagu bingung Pak. Lamun diartikeun mah lagu bingung, pelebamana bingungna hayang ka surga tapi teu mampu bongan kalakuan pinarakaeun ka neraka moal sanggup da pisifikasieun tapi abdi teh minta pangampunan salira Gusti da abdi hayang ka surga kitu. Mana hayang ka surga teh? Hareupeun ibu ngomongkeun batur, eueuh ibu nu diomongkeun ku si eta. Nah, kalakuan Abu Jahal aya di si eta nya. Da Abu Jahal, Abu Lahab, Korun, Firaun mah geus dicantumkeun dina Quran. Pinarakaeun tabat siada abi lahabiu wata ma agna anhu maluhu wa ma. Geus sidik kata ayatna. Nah, dituturkeun. Entak abdi mah bingung ieu nempuan gedebul osok eta. Pedit heueuh, sombong aya. Ai ka surga hayang panghulana dipayun ari ongkos hayang ka surga teu apal jalan. Matak Allah teh maha suci nyiptakeun manusia yuladu alal fitrah dina kaayaan suci gerak caricing di alam dunya ku kasucian balik ka Allah kanu maha suci maka dibere tempat-tempat nu suci. Naon eta? Sawarga teh tempat suci. Lamun Allah nyiptakeun manusia suci tapi cicing di alam dunya kotor balik ka Allah kanu maha suci maka Allah nolak heula kela da kami teu nyiptakeun kotor nah awak maneh jadi kotor kitu hate maneh jadi kotor heula kitu sedengkeun kami teu nyiptakeun tempat anu suci keur jelema anu suci sedengkeun anjeun kotor wayahna ku kami digodog heula di tempat kotor supaya anjeun jadi suci deui. Kahartosnya dikieukeun nya. Kitu. Well heul atuh da gampang Pak hirup teh tinggal cek hate ari hate rudat mah boro-boro gampang weh ripuheun aya da atuh na gerhana mah jeung nyanyi-nyanyi bahaya teh make musik-musik bahaya bibir urang atuh kira-kira bapak teh sanggup jeung teu bisa tong geureuhan ieu mah ka batur geuruhan pelebah manehna ka becus pan capek teh kumaha we lamun Persib eleh pan urang Tasik nu riweuhna teh teu balik Persib teh teu ocrog keok bapak nyeun kesebelasan juga jalak harupat maeng bal jeung Persib moal teh 70-0 mah tah. Jadi urang teh ulah loba ngomentar batur da urang lain pelaku. Ulah loba ngomentar batur urang lain pelaku. Nana gerhana ceramah sok geunggeureukeun ku bapak wah kebalegan ceramah atof Pak narek atof deuk cicing we bapak nu ceramah pan pelebah amplop mau dibikin ke bapak ngereka dia nah pan iya nu diulemna sok bapak ongeng-ongengan ceramah mustami balik nu hajat kabur gitu teh bener filosofi falsafah hirup mata pada hakikatnya manusia teh tembongkeun sifat manusia anapun proses manusia dikandung heula kusaha ku indung sabaraha bulan 8 bulan 10 poe sabulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan maju kolot 8 bulan ngora deui 8 bulan sangkocek sanggudubrak ieu mah lain ngadenge ceramah nempo bibir urang haharewosan atuh cenah bawelna cenah da ipis atuh sabulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan maju kolot 8 bulan ngora deui 8 bulan sangkoceak sanggudubrak 8 bulan njor kandung 4 bulan 120 poe ditiup ku Gusti Allah naonna jodohna patina bagjanna jeung cilakana takdir alus takdir gorengna dilalapkeun ku Allah ditiup dina waktu 4 bulan matak gubrak ka alam dunya manusia 1000 jelema 1000 takdir 2000 jelema 2000 takdir moal aya nu sarupa takdirna sok bapak nurutan urang da moal payu mah
Sok teu percaya. Kajian Bapak MC wel-welan, ngari moal payu, Pak. Bener, Pak. Tah, tina bab eta urang niron ti tukang son tironeun. Nu son teu pangcapena mangul eta benerkeun mixer ngajadi saeutik mustami komplain. Tapi ending akhir pika nyerieun. Ustad jeung tukang son bayaranna gede ustad katimbang tukang son padahal nu pangcapena tah. Bersih we hatena teh narima kana takdirna. Dalamun teu narima heuh ku aing pareuman. Mangga sok pareuman. Nganu hajat moal mayar. Moal teu dipek-prek ku pemuda teh ieu. Bersih hati teh apaan? Bersih hati da urang mah tukang son manehna penceramah bae we gede manehna bayaran ge urang maletik sanajan urang nu capek dalamun panas mah kukuring ditangtang dalamun panas berarti sirik lamun sirik tuker sok abdi jadi tukang son akang ceramah di dieu insya Allah son ngabeledug dicook ku abdi nu ceramah moal teu assalamualaikum atuh jamaah kabur matak tong sirik ku perkara nu kajadian ka batur da Allah teh nyimpen kasih eta teh si eta nu sanggup Allah nyimpen perkara kieu ka bapak cantang tuh bapak sanggup well Allah nyimpen takdir ka tukang son heuh tukang son sanggup tapi lamun jadi tukang son dibikeun ka kuring ku Allah kuring moal sanggup Pak moal nya bener Nana gerhana 40 tahun can nikah kasanggup dalamun bapak 40 tahun can kawin moal sanggup moal teu lobah jantung nu leungit atuh ari kuring 40 tahun acan nikah nya ku Allah teh ditakdirkeun kitu pan eta mah geus dibikeun jeung kasanggupna bere we ku Allah teh kasibukan sehingga kawe teh poho kanu goreng mah tadi mah ti Bandung datang ka dieu teh deuk neangan jodoh abdi teh ngan direretan teh dihareup kolot wungkul atuh matak pingkeun deui mah nya pingkeun anu lelengohan dihareup bari geulis tan nini mah ditukang deui ditutup red kadinya kolot red kadieu baruntutan aing mah jadi empot hate keun da sakala rupa ge takdir ketentuan Gusti sanajan kuring 40 tahun acan nikah ku Allah dibere kasibukan ku Allah dibere kasibukan anu leuwih Pak sapoe teh beung ka ditu beung ka dieu pokona beak dengkak tanaga hampir beak sorage hampir peuyeul duit mah heuh aya beungeut mah teu goreng-goreng teuing pamor mah heuh terkenal tapi jodoh hese ayeuna bapak pamor eueuh duit eueuh beungeut goreng boga pamajikan Pak well ternyata Allah dek nemongkeun naon sing urang ulah nganggap batur sampurna tetep aya nu dikurangan nana gerhana duitna aya terkenal heueuh kasep lumayan tapi pan hese bab jodoh oh ceuk bapak teh bener Allah teh nyiptakeun manusia eueuh kasampurnaan goreng patut curigi teu gablek duit boga we pamajikan ya jadi lamun urang dek neangan nuntut batur sampurna moal aya nu bisa sampurna moal penampilan kuring pan teu sampurna da ustad mah kuduna ge cek abdi ge udeng sorban gamis lempang teh kudu kalem ustad nu pan urang suruntul we ka dieu ana paduli teuing pira lempang cing jigana kudu rajaim meureun ustad mah eta mah lain jaim anyar setruk eta mah tuh 8 bulan proses ibu teh 8 bulan proses bapak teh 8 bulan proses kuring teh dina jero pateung jodoh pati bagja jeung cilaka kun payakun ku Allah geus ditiupkeun bahkan ibu gubrag ka alam dunya ge aya nu ditiupkeun nu dititipkeun ku Allah jadi awak ibu lain nu ibu awak kuring lain nu kuring panon ibu lain nu ibu nu kuring lain nu kuring lain ternyata nu Allah kabehan mana bukti wujud ki dembah empak tung ting dembah embong pak tung ting dembah embong pak tung ting dembah embok pak tung ting dembah mbah bo bak bo ba mbah bo mbo ba pang pang dembah embong pak tung ting dembah embong pak tung ting dembah embok pak tung ting dembah empak tung ting dembah empak tung ting dembah mbah bo bak bo ba mbah bo mbo ba mbah ba diajak gelo teh daek we
pan di Indonesia mah mun nyanyi make musik wae geuning nya pan teu aya hadrohannya kan bae da bibir urang komplit hadroh aya di dieu tah ieu we jadi sinena ning bege aduh barakatak gubraga alam dunya ngaranna orok boga ceuli tapi can ngadenge, orok boga panon can nempo, orok boga bibir can bisa ngomong, orok boga sirah can boga ilmu, orok ge boga hate can aya kahayang. Ditiupkeun dititipkeun ku Allah, panon ditiupkeun basara, ceuli ku Allah ditiupkeun sam'a, bibir ku Allah ditiupkeun kalam, nasirah ditiupkeun ilmu, dina hate ku Allah ditiupkeun iradah. Betul? Panon can nempo ku Allah ditiupkeun, Allah teh nyiptakeun soca Bu, tapi can nempo keur orok teh teu bisa popolotot, teu bisa pepedengkreng, teu kieu kiceup. Bari teu nempo teh. Mana bukti teu nempo eta orok. Orok ibu silih kegeupan jeung salaki mun ceuk urang orok protes jejaknya salaki ka ditu gitu. Henteu pa eta orok, naha? Ceulina can ngadenge, panonna can bisa nempo, bibirna can bisa ngomong, sirahna can boga ilmu, hatena ge can aya kahayang. Pan sifat Allah teh wujud gidamba kombok lapatul lil habadisi qiyamuhu bi nafsi wa daniyat qudrat irat ilmu hayat sama baso jeung segala rupa tuh aya di urang kabeh basor panempo sam'a pangdenge kalam pangucap ilmu nasirah iradat ketentuan kahayang dina hate nya lain urang kabeh nah atuh di aku ayo deung aku ka mana sok matak jelema nu buraung jelema nu doraka teh anu dirina ngaku kana dirina ngaleungitkeun pangerana. Jadi lamun kitu bisa dibisakeun, daek didaekeun, alus dialuskeun, pinter dipinterkeun. Berarti aya Allah anu ngadaekeun, aya Allah nu ngaluskeun, aya Allah nu ngelmuan, aya Allah nu ngamampukeun. Jadi lamun jelema bisa asa aing pangbisana ka mana Allahna nu aya iblis dina dirina. Well. Kenah ya ceramah ku ararunggeuk kabeh jelema teh. Ngarti urangnya tuh iya jejebir ampura nyebut jejebir dan naon beda ceuli ieu jeung ceuli bagong naon beda panon ieu jeung panon ucing aya dunungan geuning aduh letak-letak kana bitis leungit dunungan lauk beak ucing eta matak aya bahasa hirup mah tong sok ngabudi nya cak-cak pan aya jelema nu jigah cak-cak kade bisa cak-cak bodas tukang ngabeja-beja ka gorengan tak aing di dieu sieun aya cak-cak nah ustad kitu naon cak-cak buaya aduh buaya ka ditu bogoh ka dieu hayang ikhlir si buaya darat teu ararayang Bu rujit ka lalaki anu kikituan eleh ku sireum hirup teh eleh ku sireum eleh ku hileud ngejepat cicing 30 muntal dirina nolol jangjang jadi kukupu tuh hileud wae puasa teh bisa jadi kukupu nah ari urang puasa teh anger we kieu jeung kieu kamari teh cenah bulan suci ngaranna teh bulan suci naon bulan Ramadan datang jelema teh paruasa da cicing dina bulan suci eta bulan suci datang Sawal ku geus geunyeleung deui tanggal 1 Sawal ge eta kasucian teh geus kotor deui da. Aduh, tiung denai, baju denai, HP Oppo karena hutang poho. Kotor deui, Pak. Matak bulan suci urang kamari geus ngayakeun puasa, wayana kudu cicing dina alam kasucian. Da bohongan manusia yuladu alal fitrah dina kaayaan kasucian. Itu nya kudu suci urang teh Ibu. Mata panon ku kasucian, ceuli ku kasucian, bibir ku kasucian, suku ku kasucian, hate ku kasucian, beuleuh geunyeur we wujudna manusia datang ka Allah teh digupay ya ayuhanas hei manusia tuh datang we urang teh mawa kanyaah ka asih ka deudeuh mawa nulung nu butuh dalam nu susah ngajait anu teu lemero oncor kana poek ngahudang nu labuh ka ciri manusia coba mawa susuntrul jejekok teteunggeul huak punten cek Allah teh lain ieu mah lain nu diciptakeun ku kami teu wawuh ka anjeun sabab anjeun caricing dina kakotoran datang we iblis maneh mah kuring anu mingpina berat sok bubar teh dia tak tuh bisa-bisa lea hate lain ditanya ku salaki teh ti mana peuting pangaosan saha nana gerhana kumaha rame geus we ai kitu mah geus we laju dangdut atuh kitu
tuh kalam teh ucapan panon asoro panempo ceuli sam'a pangdenge ilmu teh ti Allah hate kahayang ge ti Gusti tah deukeut teh urang teu deuk maot panon ku Allah deuk dipenta deui pan loba anu rek maot jadi teu neuleuh ceuli ge ku Allah didudut deui pangdengena pan loba aki-aki budeg geura sok ngawangkong jeung nu budeg naon Ustad Nana naon dicabutan deui ku deukeut edeuk maot begitu tah dicokot deui ku Allah dicek Allah teh nu kami atawa nu kami panempo nu kami panonna mah aya keneh Pak ngan dicabut panempona jadi ruang ceuli aya keneh dicabut pangdengena jadi budak bibir aya keneh dicabut kalamna balelol kumaha nu balelol keneh maneh urang maneh teh sieun ka urang aing neragerhana dodet ku cinta ayu maneh wiridan naon wiridan nyarekan si ieu aing ngabibir tuh ka bina-bina dicabutnya kalam teh jadi balelo tah irodat ketetapan kahayang dicabut da geus kolot mah teu loba kahayang dahar geus teu pati mirasa uyah teh cenah pangset da ku kolot mah mun masak teu boleh beda cuk budakna mamah ieu teh tos atos cekap ieu teh pangset kumaha kitu acan tambahan deui haben daletah geus leungit Pak geus beda rasa tanaga pan jadi ngurangan kuring budak ngora meureub kieu cicing coba bapak nu umur 50 tahun ka ditu mun meureub ngadeg-deg naon maknana dunya teh tong dicekelan geus 50 ka gubrageun atuh kacape-cape gubrageun dunya rontok akhirat mun budak ngora nyekelan dunya pageuh keneh Pak nyekelan dunya pageuh keneh budak ngora mah engke we geus umur 70 ka ditu gubrageun dunya teh urang pake ka alam akhirat ayeuna mah gugunuk ku kumpul tangke urang pake nyieun masjid urang pake keur yatim urang pake keur miskin gubrageun ka ditu ka alam akhirat sangkan urang aya cacaang oncor hirup di ditu tina harta-harta urang lain kieu geus kolot teh kumet mata rata-ratanya si eta mah kieu peditnya heuh logikana jelema teh nyekelan dunya teh kieu deuk dicokot ku Allah teh tong kitu bikeun danu anjeunna kahartos sabab dicontohan ku Nabi Muhammad ge beres ceramah di banan doma di tengah jalan anu menta dibikeun Pak ya Rasul naon eta doma kumaha ceuk jamaah keur kuring kop rezeki maneh milik kuring Nabi Muhammad lain anak gerhana kade ayeuna kuring ti dieu Abah bakal meunang pan amplop pegat ku Abah di ditu da jigana urang kajen moal kaluar ti dieu lamun dipegat belah ditu ajigana urang beurek jalan ka ditu we tudegna da itu mah nabi ieu mah nana jadi nana jeung nabi teh beda gitu asli tah ternyata urang teh lain nu urang geuning tapi kabeh ge nu Gusti Allah kusabab urang nu Allah cek Allah teh ubudullah pake ibadah ka kami panon tong pake pepolotot ceuli terus gosip bibir pake wiridan hate kudu bersih dipake dina jalan anjeunna matak panon pepolotot bibir ngomongkeun batur kana gosip beuki keur teu dipake dina jalan Allah lol we Allah teh mere panyakit kunaon eta panyakit keur nyegah kalangsu dina doraka ibu pepolotot ka salaki ku Allah teh bere belek pan jadi teu bisa molototan bibir loba nyarekan salaki pan bere bengok atuh geus belek teh nya bengok aduh panon loba tutunyuk ka salaki ku Allah teh cabut tanagana kempreng pan beuki sampurna teh panyakit teh nya belek nya bengok nya kempreng tinggal hiji deui cokor tah kusabab suku ibu pake tetejeh wae nepi ka salaki kasigeung akhirna cabut tanagana komplit panyakit teh belek bengok kempreng jeung gempor kunaon Allah nyiptakeun panyakit ngarah manusia teu kalangsu dina doraka hartos sangkan manusia teu kalangsu dina dosa di mana aya jelema gering nyieun maksiat di mana aya jelema gering nyieun maksiat di mana sob mun ditanya hayang sirop hayang gedong hayang mobil hayang sawah mana hayang naon hayang cager hanya sebatas hayang cager nepi ka ripuna bebeakan nah ari geus sehat
teu mikirkeun eta cager ti saha, bibir ti saha, leungeun ti saha, kakuatan ti saha, awak ti saha. Oh ubudullah cek Allah atuh pake di jalan kami ngarah maneh hirup teh sampurna. Disebut we insan kamil. Wah, makom eta mah teuing ku urang moal kaulik. Riweuh teuing da urang mah atuh kana HP resep keneh, kana TV resep keneh, geus moal nepi kana makom eta moal. Atuh nu bubuk leutik we. Nya. Gubrak ke alam dunia budak iser gede bikeun ku Allah kasih sayang kanu jadi indung, maka loleh kewajiban budak nu soleh teh nu kumaha? Tilu lah budak nu soleh teh tilu cirina teh. Hiji lamun anak alus ka indung bapa, dua mun pamajikan alus ka salaki, tilu mun dulur akur jeung dulur tah pertahankeun kasolehan mah dirinya. Anak alus ka indung bapa, pamajikan alus ka salaki, dulur akur jeung sakitu bener. Soleh teh sakitu eusina. Anak alus ka indung bapa, pamajikan alus ka salaki, dulur akur jeung ceuk Allah teh atuh ceuk Allah gunung hayangan bitu, laut hayangan bahe, dunya hayangan ancur. Kunaon Gusti make jeung hayang ancur ieu alam dunya? Bongan nyeri na ngalahirkeun indung, aya nu leuwih nyeri tibatan ngalahirkeun. Naon eta nu matak leuwih nyerina? Anak hohoak sesentak anu jadi indung, maka nyeri na indung saperti dunya poe isuk mentah hayang kiamat. Bandungan ayana gempa, terjadi angin, puting beliung, bener tuh Pak? Laut, bahe, tsunami, gunung, bitu, angin, badag, cai, leneng. Ieu teh tanpa penyebab, aya penyebabna, lain bencana alam, da alam teu mere bencana, tapi aya nu ngijinan Allah Ta'ala sebagai peringatan ka makhlukna, bongan loba keneh anak-anak urang loba ngalawan karena jadi kolot, nyeri na kolot dunya nepi ka ngawakilan kami hayang kiamat ayeuna Gusti. Aya baheula aya musibah jiga ayeuna. Da eueuh atuh. Nari ayeuna we pabalatak teu kudu nuduh nu jauh nyawang nu anggang. Anak bapa we gara sok ka bapa. Da wani popolotot. Pan baheula mah baheula sora urang jeung sora kolot teh kolot harus urang jempe pana ini mah kolot tu jempe urang nu harus nah artinya kolot sieun ku anak teh matak mengpeng di dia aya bararudak ya aya bararudak kade walaupun urang bener kolot nu salah ulah pernah berdebat jeung kolot itu pendapat Imam Syafi'i cek Imam Syafi'i walaupun urang bener kolot nu salah keukeuh urang ulah pernah berdebat jeung kolot kudu landung kandungan lahir aisan bijaksana kan jadi kolot sabab budak soleh teh adalah anak nu alus ka indung bapa teu kudu neangan wali teu kudu urang mah neangan wali teu ari wali teh naon Pak wakil waliullah wakil Allah saha da indung bapa ieu mah neangan wali Allah kanu jauh eta nu di imah diantep asa lieur kuburan lagi panu jauh di teteangan ai kuburan kolot tutungul lagi nu mana nya poho deui ya waliullah naon artina sok waliullah teh wakil Allah kan bener teh Allah mere rezeki mere kan indung mah nyomot tina piring babaskeun kana bibir bapa eta wakil Allah cek Allah maneh teh kudu susuci indung mah bawa budak kacai mandian eta wakil Allah cek Allah tutup orat anjeun indung mah meuli duit meuli baju bikeun ka anak tutupan orat eta wali Allah nama kejeng nuduh nu jauh nyawang nu anggang neneangan wali nu jauh-jauh anu paling paur ka batur deket ka batur alus kolot sorangan nyuruh cai panon teh dihargaan nu kitu panggede-gedena jelema dosa Pak well oi kabatur barang bere kabatur nyumbang kabatur bager kolot kenteng menyarak celakan cai eueun mang menerkeun kolot lapar teh dibelaan baju na teu genta ganti anak teh asa bener sodakoh kanu jauh ari kolot sabenerna ngarep-ngarep pamere anak tapi nah anak teu sadar-sadar urang mematak neangan wali Allah tara neangan wali Allah tah indung bapa kuring adalah wali Allah ibu dicarekan batur ibu dihina batur kolot urang nagog nah jadi pembela keur kana kealusan anak wali Pak waliullah teh eta kahartos lain kuring nyare ka ibu juga dek jarah kanu jauh pek we ngan mun bisa mah kanu deket heula ka karanu jauh ulah anu jauh di teteangan ngalap barokah ari ka kolot
Nyai mah teh hayang ka banya, nyai teh mah hayang ka pasar, sugan aya we 200.000. Eueuh mak keur jarah 500. Ai muriding. Sedangkan poe ayeuna loba budak di sakolahkeun luhur, loba budak di pasantrenkeun tapi teu beunang akhlakna. Kadang-kadang bubar pasantren pasea jeung kolotna lantaran beda pemahaman. Teu neurak ilmu teh nya banyak. Doraka nu paling gede adalah doraka anak anu jadi indung. Mata kuring meminta doa tara ka batur da sieun kudu ngamplop ka batur mah. Tadi gerek ka mana cenah maneh di ditu mah. Ka Tasik cing teh Pak, Tasik na mana? Itu Tasik kota, Tasik kampung. Oh, daerah naon ya? Barang Bang. Hah? Eta we. Ai KBKR deket. Cihideung pasar Cikurubuk ti dieu teh waduh bae nah apa kepo tuh heucing teh pade ka Tasik kota abdi teh pan cenah mana teh kesik keneh karek balik ti Bogor geus init deui lain cicing heula sing teh papan janji ka nu ngulem lamun teu hadir sisa kumahaeun wirang eta nu ngulem cek abdi teh cenah ku Bapak didoakeun sing hasil. Da bubar ti dia beres ceramah sing sumpah ieu hate rada bunga doa kolot sing hasil engke tempo beres ti dia Bapak hajat bakal nyampeurkeun punten Pak Ustad ieu kanggo bensina. Nah, jadi amplop eta teh doa kolot urang sing hasil atuh kumaha ceuk nu hajat lamun teu mere tak lain kolot urang nu teu diijabah nu hajat teh kurang persiapan. Aduh. Bapak meuli sate 20 dataran di dahar kabeh, 5 di dahar, 15 dibawa keur sahaji teh 15 keur pun anak. Punten pajak. Deulih abdi teu tuang di dieu. Ingat ka kolot deuk dibawa. Sabab di dieu mah paling dahar sate 2 siki pan dibawa mah 20 Bapak. Sing tadi Abah resep jeruk. Wah, komo Abah meresep anggur, resep cenah Abah. Kagok nu. Ayo nu abdi eta rokok aya teh cing teh bah kuah kue resep heuh aya resep cing teh bah sugan we atuh nu hajat hideng kata pan 2 panggung abdi teh beres ti dieu teh aya deui hiji deui tah jadi kata ditanya ku kalau di mana di Tasik kota matak dus ti dieu teh ditulisan Tasik kota gitu pan eusina sok beda langsung boleh karena jam 3 subuh pun Bapak teh ngagolerna kursi cing teh bah lain ka kamar nungguan maneh hariwang lewas pun Bapak maka kana mobil nah cinta Abah deuk ka mana di mana bieu Tasik sabaraha panggung 2 nah dus ngan hiji jadi dus teh eta teh ciri yen abdi geus pangajian matak hampura we eta mah pahajat kudu aya eta mah naha ciri aduh hiji teh sabab anak nu alus ka inung Bapak maka Allah nyiptakeun kaalusan keur anak barang berek ka kolot maka Allah barang berek ka anak mikeun harta ka kolot Allah nyiptakeun harta keur anak ngabahagiakeun kolot Allah ge ngabahagiakeun jadi kabahagiaan urang harta urang ternyata Pak lain karena urang lain karena hebat urang lain karena doa urang ternyata aya ridona kolot ka diri urang ridona kolot eueuh deui iwati urang kudu soleh kanu jadi hiji 2 pamajikan alus kasalaki katilu dulur kudu akur je kolot aya keneh ngariung mun boga budak 3 4 kolot geus kolot mak mah tong ngemutan bumi ku abdi dipangdamelkeun derek-derek 4 teh udunan euy urang udunan ti maneh salawe juta 100 juta jadikeun gedong imah butuh teh ku opatan tah nu salawe juta dibikeun ka kolot hampura Allah bakal leuwih mere teh sakitu nah janjina harta dibikeun ka kolot Allah nyiptakeun harta keur eta anak coba lamun anak lebar ka kolot Allah ge lebareun teh mere ka anak nah kolot wae teh dibere komo ka batur dibere beunghar ge pedit nepi akti karep geus sangsarakeun ceuk Allah teh ka hartos tuh so lebetkeun weh lebet
kuat kontan. Saya balik itu mobilnya balik sok. Aduh, nada horoy. Allah tilu dus oi. Oh sok atuh, sok. Kade dus kosong deh ah. Oh tilu Pak asli. Abah beung hiji acan. Nu hajat itu nu mana itu? Ieu. Nuhun ah, sae tilu duh kakara. Isuk ah, makanya isuk urang rek di Bogor pan ceramah rek di beja-beja Tasik mah tilu gitu tah. Ngarah urang Bogor panaseun hayang mere tilu. Kumaha Pak? Oh, bapak teh nu gaduh maksad. Sareng si ibu nyepitan barangkali bungsu incu. Putu, nah kemana inung bapak anak kuat mung nyunatan budak. Kuat diseredkeun ka kolot kumaha teh? Kamana ibu budak inung bapak na? Aya. Sanes inung bapana aya keneh. Jadi disepitan ku ibu. Tunggu si abah. Ari untung nah hajat keur saker itu. Aduh. Ari mayar urang ku saha? Engka teh jadi bingung urang cek ibu ka ditu, cek itu ka dieu. Moal kitu. Bisi kitu bisi cek Pak Haji yang Bu Haji. Ka itu cenah ka anak urang, bas urang ka ditu. Ah hoream. Matak tangtukeun ti ayeuna urang kudu kasaha engke lumpat. Pamajikan alus ka salaki, anak alus ka anu bapak, pamajikan alus ka salaki. Tanu terakhir dulur aku ngiru. Sok dulur teh ngariung opatan, mun kolot butut imahna, ti urang kasurna, ti maneh seprena, ti urang kentengna, ti urang kesikna, ti urang semena, ti urang tukang bangunanna. Bungahkeun kolot. Bungahkeun kolot, ngasangkan Allah ngabungahkeun diri urang. Teu ngalajeun ngariung opatan, inung aya bapak aya Pak, meungpeung aya keneh. Bari geus mawa ukuran tanah sia teh mah. Urang ukur tanah apa? Engke mah bisi pipaseaeun geus eueuh mah. Sok tangtukeun ku bapak belah kaler keur saha, belah kidul keur saha, belah wetan keur saha, belah kulon keur saha, imah ayeuna keur saha. Tah lamun aya anak nu kitu sarua jeung nyang sara kolot ka kolotnakeun. Nyang sarakeun kolot ka kolotnakeun. Kolot osok mere, osok mikeun warisan, mikeun dengan judul hibah, dengan judul wakaf, dengan judul apapun tetep Pak nyeri tah kolot. Nama jeung nyeri. Geus dibagikeun tanahna, geus dibagikeun imahna, otomatis bagian si bungsu imah jeung tanah. Ari kolot urang masih kana aya di dinya, hampura bakal kasihkeun ku minantu. Meker nu sok kararitu teh meker, lain amek, meker euy. Lain kalah molotot ka dewek teh teuing. Heuh pan eta imah nu hiji jeung tanah dibikeun ka bungsu. Ari kolot urang aya di dinya, bener. Ngaran-ngaran geus kolot, peuting-peuting loba nyaring hayang pipis. Subuh-subuh hayang dibalseman deuk sare rada hese kaganggu saeutik hese deui tibra kolot minantu teh anak batur peletuk ka salakina meni gandeng inung maneh harurungan teuing dari gigireun leuheung lamun minantunya dina teh nya salaki nu paling gede masalah keur salaki ibu antara indung jeung pamajikan ka dieu indung ka dieu pamajikan bingung ngaran salaki mata rata-rata salaki peot jeung begung ngabatin teh tong coba-coba ngarepkeun harta warisan kolot moal matak beunghar ku warisan. Tong coba-coba urang ngarebut warisan lanceuk adi moal aya nu beunghar ku warisan. Naha nilai puasa satitik cai nu ayana baham tong wani neleg. Naha can adan magrib satitik komo hak batur ulah dileg-leg. Kunaon ngaharulang? Bu ayo ti dieu sabaraha jam kana nu kadua? Di daerah mana ini teh hiji teh? Aya keneh? Atau geus beak ieu? Lain, urang teh aya 2 can ditasi dengan teu nyaho di mana? Bojong Soang. Bojong deukeut ti dieu. Oh, mau aja atuh pidatang jam 11 ya. Baik ada dus geus dikaditukeun tinggal balik atuh. Jadi cokot we tilu. Anak alus ka indung, bapak pamajikan alus ka salaki, dulur kudu akur jeung kolot mah bahagia, kolot mah bunga,
lamun anak alus ka kolot bunga, mun pameges boga pamajikan alus ka salakina kolot ge bunga, lamun dulur alakur jeung dulur kolot ge heueuh urang teh mere kabunga ku harta henteu atuh ku kitu-kitu tah kabunga kolot teh lamun anak alus ka kolot tara jebenceng ceweng tara rudat tara keheul tara rujit tara cua tara ngantep bunga kolot bunga. Nu kadua prung dikawinkeun pamajikan jeung salakina lalayeut tanya kolot bunga, dulur akur jeung dulur bunga, tapi nalika dulur pasea jeung dulur geura tanya kolot boro-boro bunga datang nu aya rungsing ka dieu anak ka ditu anak geus anak setengah 11 bro jeung hareudang tasik teu kuat panas kieu aing tapi sapanas-panas tasik moal aya nu leuwih panas nalika bobogohan jeung urang akhirna dikawin batur. Tah eta mah anu tumiba nasib ka tukang son teh eta lain ka urang. Ibu sing sarehat sadayana panjang yuswa parak milik deket rizki anggang balai jauh cocobi sim kuring atas nami nana air gerhana sakitu nu kapihatur bobok sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jembar si hampurana para lun anu kasuhun meninggalin duwi pamrih hampura anu katada luhur sahur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.